Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidil anbiya'i wal mursalin wa hadana ila tariqati khatamil awliya'i Muhammadiyyin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa maulana nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim wa 'azzim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina nabiyyina Muhammadin wa ala alihi at-tahirin at-tayyibin wa ashabihi ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum jami'an wa nafsi bi taqwallah wa bi ta'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa nasallallahu ta'ala yahdiyana ila siratal mustaqim wa yaj'alana minal muttaqin wa yudkhilana jannatahu jannatan na'im bi haqqi sayyidil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum wa taqabbal ya karim. Alhamdulillah, semoga senang orang menjadikan puji serta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini waktu seorang sadayana tiasa yang mempuluh sejak silaturahim sejak tolakul ilmi. Mudah-mudahan ampun dari orang di tempat dia dan sebab turun rahmat dan barokah Allah Subhanahu wa taala. Sadaya pamaksana hajat dunia akhirat orang dia diijabah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sadaya dosa-dosa orang anu alit anu ageung mugia salamina dihampunkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan orang sadayana dijantankeun ku Allah jantan jami-jami anu istiqomah di dalam Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat wa salam salamina ku urang dugikeun ka junjungan urang sadayana nyaeta Nabi Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kula dina ka para sahabatna. Mudah-mudahan urang sadayana diangkat salaku umatna. Mudah-mudahan urang sadayana kenging syafaat imantan. Amin ya rabbal alamin. Anu kesungguhnya kita hormat perlu dimuliakanana, wabil khusus Ustaz Utang, bagi sadayana bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah dina ieu waktos urang sadayana tiasa berkembang deui. Sok sanaos aya dina kaayaan hujan. Namun mudah-mudahan ieu hujan turun hujan jantan hujan anu pinuh ku kabarokahan, bagi hujan anu nyandak manfaat bagi maslahat anu urang sadayana. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, sakumaha kauningan ku urang sadayana yen dina dan ayeuna atanapi akhir-akhir ayeuna utamina pikeun nagara urang seueur anu namina musibah, seueur anu namina bencana, anu mana terakhir kamari ku urang anu ningal sadayana nyaeta parantos terjadi musibah gempa bumi di Cianjur. Oke, musibah-musibah anu sanesna utamina di negara urang, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Upami ayeuna urang ningali kana kaayaan anu kawas ieu, maka tangtos urang sadayana kedah dicatat hikmahna atanapi pelajaran kangge urang sadayana. Margi teu pati-pati Allah ngirimkeun nasihat musibah ka hiji tempat, ka hiji wilayah, ka hiji perkampungan, kecuali pasti di dinya aya sababihna. Maka ieu janten PR kangge urang sadayana, pertanyaan kangge diri urang sadayana, nya kunaon Allah make nasihat musibah atanapi bencana ka urang sadayana. Anu mana ti kapungkur dugi kana ayeuna utamina nagara urang mah seueur wae dipasihan ujian ku Allah, seueur wae dipasihan cobaan musibah ku Allah teh. Upami ayeuna urang ningali nagara tatanggi urang anu caket Kalimantan
nyaeta Brunei Darussalam. Maka urang sadayana teu kantos ngadangu, teu kantos ningali yen nagara Brunei ditimpa musibah akan api bencana. Terus ini, tapi Indonesia hari ke hari, bulan ke bulan, anu namina musibah teras-terasan teu gire-gire. Maka ieu kantos janten pikiran kami urang sadayana, pelajaran kami urang sadayana, ulah dugi ka eta musibah oge bencana teh dugi ka kampung urang. Ulah dugi eta musibah teh boh musibah gempa bumi, kebakaran, banjir bandang, longsor jeung sajabana. Ulah dugi ka kampung urang utamana nu aya di Kabupaten Sumedang. Maka ieu janten i'tibar pelajaran kangge urang. Kunaon Allah make ngirimkeun wae musibah ka urang sadayana? Padahal kauningan ku urang sadayana di Indonesia jalmi-jalmi anu solehna seueur, para alim ulama na seueur, para habaib na seueur, pasantren di mana-mana araraya, majelis-majelis taklim di mana-mana aya, majelis zikir, majelis sholawat di mana-mana aya. Tapi kunaon Allah make ngirimkeun wae musibah oge bencana kangge wargi-wargi urang. Tadi nadang ayeuna simkuring rada tertarik karena pembahasan utamina ngabahas tentang anu namina musibah. Dina ajaran agama Islam musibah teh dibagi tilu. Anu kahiji aya musibah teh dipasikeun ka jalma-jalma teh kangge mihna, nyaeta atanapi kangge imtihan. Jadi Allah ngirimkeun musibah ka jalma-jalma teh anu kahiji kangge mihna atanapi imtihan, nyaeta kangge ujian. Anu kadua Allah ngirimkeun musibah ka jalma-jalma teh nyaeta kangge takdir atanapi sebagai peringatan. Anu katilu Allah ngirimkeun musibah ka jalma-jalma nyaeta kangge azab atanapi sebagai siksaan. Maka ku urang ayeuna urang bahas hiji-hijina anu disebat musibah secara istilah. Ari anu disebat musibah teh kullu amrin makruhin, sakur-sakur perkara anu dibenci, sakur-sakur perkara anu dipikang ewa. Contoh teu daman musibah kan? Musibah resep teu daman kira-kira. Bapak-bapak upami teu daman resep atawa enak teu? Raos teu? Di pasihan cilaka musibah sanes? Musibah resep atawa enak teu kira-kira? Laras gini mau musibah sanes? Musibah resep atawa teresep? Teresep. Berarti sakur naon wae perkara anu dibenci ku jalma eta musibah. Ayeuna urang umpama atel musibah aya. Dina kulit urang aya atel gagal we terus musibah aya. Musibah enak teu? Ngaganggu ka urang. Terus gitu ya. Jadi sakur naon wae perkara anu dibenci utamana ku jalma eta disebut musibah. Jadi musibah ieu jenisna aya tilu tadi. Sebagai ujian, sebagai peringatan, tetapi sebagai siksaan. Anu kahiji musibah sebagai ujian. Maka tatkala Allah ngirimkeun musibah sebagai ujian, maka ieu dipasikeunna ka jalmi-jalmi anu iman oge takwa ka Gusti Allah. Tatkala Allah ngirimkeun ieu musibah ka jalma-jalma anu iman ka Gusti Allah, takwa ka Gusti Allah, ngalaksanakeun sagala naon wae parentahan Allah, ngajauhan sagala naon wae larangan oge pelanggaran Allah, maka eta musibah sebagai ujian. Jadi eta jalma anu iman sapopoena teh ibadah ka Gusti Allah. Eta jalma anu takwa sapopoena teh nyatakeun taqarrub ka Gusti Allah. Teresep kanu namina dosa sama sia teh. Hoyongna teh ngalakonan wae ibadah ka Gusti Allah. Maka tatkala eta musibah dipasihkeun ka jalma-jalma anu iman oge takwa,
maka kantos eta musibah sebagai ujian. Aku cenah jalma anu iman jeung anu takwa make kudu dibere ujian ku Gusti Allah. Pan eta jalma-jalma teh anu taat ka Gusti Allah, ngalaksanakeun parentahan ku Gusti Allah, nah make dibere wae musibah, akan dipasihan ujian ku Gusti Allah. Maka jawabanna di raf'i darajatihim, kangge ngangkat derajat jalma-jalma anu iman ge anu takwa. Jadi tatkala ieu musibah dipasikeun ka jalma iman sareng takwa, tujuanna Allah ngahoyongkeun ieu jalma teh naik derajatna, naik kedudukanna, naik makomna. Margi sakur jalma anu iman oge takwa ka Gusti Allah pasti bakal diuji ku Gusti Allah. Sakumaha Allah parantos ngadaluh dina Al-Qur'an, ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Maka jalma-jalma ngira nyangki yen manehna geus ngucapkeun kami parantos iman, sedangkan manehna ngarasa moal diuji deui ku Gusti Allah. Maka tantos jalma anu iman bagi takwa pasti bakal diuji ku Gusti Allah, tapi tujuanna kangge ngangkat darajatna. Tandasnya jadi udah hiji musibah dipastikan ke jalma anu iman bagi takwa mah kita sebagai ujian. Bagi jalma anu iman bagi takwa pasti bakal diuji ku Gusti Allah. Teu mungkin jalma anu iman, teu mungkin jalma anu takwa teu diuji, teu dipasihan musibah ku Gusti Allah, teu mungkin. Pasti sadaya oge utamina jalma anu iman sareng takwa pasti bakal diuji ku Gusti Allah. Maka jalma anu pang imana anu pang kuat-kuatna, takwana anu pang luhur-luhurna saha? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi diuji ku Gusti Allah. Diuji. Jalma anu pang mulia-mulia pang agung-agungna wae masih diuji ku Gusti Allah. Maka kanjeng Nabi parantos ngadalu, inna asyaddan nasi balaan al-anbiya thummal awliya thummal ulama thummal amsalu fal amsal. Maka sakianya jalma anu paling bakal diuji ku Gusti Allah anu kahiji nyaeta para nabi. Jadi kawit ti Nabi Adam dugi ka Nabi urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadayana para nabi oge para rasulna kantos dipasihan musibah ku Gusti Allah. Ieu paling hebat-hebatna tatkala Allah masihan ujian ka para nabi, ieu ujian anu paling hebat-hebatna anu moal dilawan ku urang sadayana umat. Jadi kira-kira lamun aya urang ngalaman dipasihan musibah ku Gusti Allah, musibah anu Allah dipasihan ka urang moal ngalugihan musibah anu mana Allah ngirimkeun ka para nabi. Musibah anu dipasihan ka urang mana kan sakit. Teu sakumahana dibanding sareng musibah anu dipasihan ka saha? Ka para nabi. Teu sakumahana urang mana kan sakit dipisah. Tapi anak buahnya kadang-kadang orang dipasihan musibah sana dan sakit di wae. Loba ngeluhna mah, loba kecewanya, loba putus asana, loba teu narimana kunaon Allah teh masihan musibah ka kami, kan gitu ya. Benar kan? Kadang-kadang orang loba keluhna, loba teu narimana, loba ieu, loba itu teu sanggup urang ngalamun tuluy ku Allah dibere musibah. Komo urang teh musibah ku Allah dibere ngalamun wae. Karek sakali we ku Allah dibere musibah. Geus ripuhna luar biasa. Karena sadaya pinter. Sampaian orang. Kesadaran jalma teu napi tatkala dipasihan musibah ku Gusti Allah. Kesadaran jalma teu napi dipasihan musibah ku Gusti Allah. Putus asa. Sedih terus-terusan teu ire-ire. Bahkan kesadaran nyalahkeun Gusti Allah sehingga kadina suzon ka Gusti Allah, sehingga Allah teh teu nyaah jigana ka kami teh ye. Sehingga kami diberi musibah ku Gusti Allah teh. Tersadar jamaah yang diawat ka Gusti Allah. Jadi para nabi musibah ujian anu Allah masihan ka para nabi anu hebat panghebatna pang luar biasa. Tuluy anu kadua kasadari tsumma auliya ka para wali Allah, kekasih-kekasih Allah.
Maka para aulia anjana wali-wali Allah tanpa salami jenengan pasti bakal dipasihan musibah ku Gusti Allah. Moal mungkin eta jalmi jadi wali Allah lamun teu diuji heula. Teu mungkin eta kekasih Allah jadi wali lamun teu dipasihan musibah heula. Tangtos eta musibahna ngalangkungan urang. Ya, jadi para wali ieu musibahna luar biasa. Ujian dipasihan ku Allah luar biasa. Nu katilu summa ulama teras para ulama urang, para alim ulama urang, tangtos eta ulama moal bebas tiluna dina musibah. Pasti Allah bakal uji ka eta ulama. Allah bakal uji ka jalma-jalma anu alim. Allah bakal uji ka jalma-jalma anu ahli ilmu, pasti bakal ngeunaan ka para alim ulama. Summal amsal wal amsal. Dulu jalma-jalma anu sapartos aranjeun. Saha jalma-jalma anu saleh, jalma-jalma anu ahli ibadah, jalma-jalma anu sok ngaraos, jalma-jalma anu sok nyarakeun ka Gusti Allah. Pasti bakal diuji ka Gusti Allah. Jadi lamun aya urang hayang bebas dina ujian, mustahil moal mungkin. Urang rek umpat ka mana wae oge, rek cicing di mana wae oge, pasti urang bakal ngeunaan anu namina musibah. Moal bebas lah. Bakal diuji wae urang ku Gusti Allah. Maka eta ujian upami dipasikeun ka jalma-jalma anu iman sareng takwa, maka eta kangge ngangkat derajat aranjeunna. Derajat kaji. Anu kadua musibah sebagai tahdir ataupun peringatan. Maka upami ieu musibah sebagai peringatan dipasikeunana ka jalma-jalma anu iman ka Gusti Allah, tapi kadangkala ieu jalma anu iman teh lalai ka Gusti Allah. Kadangkala ieu dosa, kadangkala dia maksiat. Maka upami Allah pasihan musibah ka jalmi-jalmi sapertos itu, berarti eta musibah sebagai peringatan. Gitu ya. Jadi kadangkala ibadah ayeuna kena dosa, ayeuna ibadah kena maksiat, ayeuna ibadah kena kalakonan kamungkaran. Maka Allah nimpakeun musibah eta musibah sebagai peringatan. Tujuanna naon Allah pasihan musibah ka eta jalma? Kusabab Allah masih kene nyaaheun kene. Benar tidak? Allah masih nyaaheun kene. Tujuanna naon supaya dari jalma anu ingat deui ka Gusti Allah. Balik deui ka Gusti Allah. Maka jalma anu dipasihan musibah ka Gusti Allah, tuluy eta jalma ingat, sadar, yakin yen Allah masihan musibah ieu teh. Kusabab Allah masih kene nyaah, tujuanna supaya urang dari jalma anu taubat ka Gusti Allah. Balik deui ka Gusti Allah, ingat deui ka Gusti Allah. Itu tujuanna. Eta kadua, ya. Jadi kayak tinggal ukur, urang kira-kira nu mana ini Allah mere musibah tauna. Anu katilu musibah sebagai adab, sebagai siksa. Kami saha? Kami jalma-jalma kafir, kami jalma-jalma musyrik, kami jalma-jalma munafik, kami jalma-jalma anu ahli maksiat, ahli dosa, tukang mabok, tukang judi, tukang nyieun kamungkaran. Maka tatkala jalma-jalma anu sapartos itu tatkala ditimpakeun musibah ku Gusti Allah, maka eta sebagai siksaan. Jadi upami aya jalmi, ieu jalmi teu pernah salat, ieu jalmi teu pernah ngalakonan ibadah. Tuluy urang ditanya ka mana wae, ayeuna mah tara katingali, urang teh ditimpa musibah. Nu kitu mah lain musibah, ka jalma-jalma nu ahli maksiat. Eta mah jadi naon? Siksaan. Adab sacan ge di akhirat diazab, di dunia heula bakal diazab. Bakal disiksa heula ku Gusti Allah. Jadi tilu musibah ieu anu kahiji musibah sebagai ujian. Pikeun saha? Jalma-jalma anu iman oge takwa. Anu kadua musibah sebagai peringatan. Kangge saha? Kangge jalma-jalma anu iman tapi kadangkala lalai ka Gusti Allah. Anu katilu musibah sebagai siksaan. Kangge saha? Jalma anu kafir, jalma musyrik, jalma munafik, jalma fasik, ahli maksiat, ahli dosa, maka eta musibah sebagai siksaan. Nah kira-kira dina tilu jenis musibah ieu urang aya di mana kira-kira? Aya kumaha kira-kira? Anu kahiji, anu kadua, anu katilu kira-kira. Nah tinggal tanya di mana. Tinggal kan?
ia menyangkut karena diri orangnya. Jadi tinggal pilih mana yang kira-kira yang gaji di rumah gua atau di rumah dia. Tinggal ukur di bulan masing. Bagi nama Pak Bu sadaya. Bagi kuningan di sebuah kondisi sahabat dosia kurang kena raos was-was di area aja. Akhirnya hujan mengalir dan kesannya di wilayahnya di kampungnya banjir. Kalau luar kamar di daerah Waduk jadi enggak banjir di jalan raya yang cari coba kayak ya makanya sekarang kamarnya itu boleh diingatkan ulang ngerasa aman, ulang ngerasa nyaman, tenang, damai, ulang ngerasa jauh di laut, ulang ngerasa jauh di Gunung Merapi, ulang ngerasa jauh di longsoran, ulang ngerasa kemarin buktikan banjir di jalan raya. Coba bayangkan tapi yang kalau kita jadi gede udah kan jauh kapan kamu ngomong ketika lihat utamina yang bagi-bagi orang menjadi jalan gempa bumi kadang-kadang ayeuna tergireng-gireng masih kena ayat susulan terasa maka ada bulan pun ditafakur ayeuna di Cianjur sehingga dia gempa di kadang-kadang ayeuna terasa tergireng-gireng rumah pun ditafakur masalah itu udah dianggapnya aku rumah itu mah di Cianjur orang mah di Sumedang jauh kacanya ada Cianjur di ujangnya nanti di daerah Cianjur ya kan padahal Cianjur coba tapi gempa terjadi susulan rasa-rasa ending siang sore wengi bahkan bumi dasar kali sakit ternyata gempa susulannya 20 kali coba bayangkan kantos ningali hanya mengirim videonya salami anjeunna di Cianjur pada bobot di bumi wae tataman teu nyaman da sieun aya gempa susulan coba wanti urang juga gitu urang mah dia masih kena bisa gila ya bobona lagi urang mah dia bisa ngopi bari enak bisa kali itu enak nyaman aman dan jika wali orang di Cianjur tenang nyaman, terdamai, sih misalnya maka orang mungkin ditangkap ulang rasa kalau ini cuaca masih dari karya hujan terasa hujan kadang kala awet terlihat kurang perlu ditafakkur perlu minta nama akan Gusti Allah utamina orang perlu minta taubat akan Gusti Allah perlu minta istighosah orang balik dari Gusti Allah bising aya dosa orang mengakibatkan gara-gara dosa orang akhirnya musibah bising gara-gara maksiat orang di dia Allah ngirimkan musibah ke orang bising orang penyakit lalu sini sampai apa kurang jadi terlihat pelajaran kurang maka dicari saja tatkala Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha anjeunna kantos ngariwayatkeun kapungkur di zaman Bani Israil aya hiji negeri anu mana eta negeri teh eusina teh pinuh ku jalma-jalma anu soleh anu mana eta jalma-jalma anu soleh teh dugi ka eta di negeri eta teh dugi ka 75.000 jalmina saleh dominanna jalma anu saleh 75.000 tapi saur Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha eta negeri anu pinuh ku jalma-jalma anu soleh 75.000 tapi di lain waktu eta negeri eta dihancurkeun Gusti Allah dibinasakeun ku Gusti Allah naon sababiahna sababna ku sabab eta jalma-jalma soleh anu 75.000 tatkala aya jalma-jalma anu nyieun dosa jeung maksiat diantapkeun dihare-harekeun di masa bodoh kena wae dan dosa batur nu maksiat mah batur nu penting urang teh teu ngalakonan dosa justru anu kitu anu watak ngundang musibah kangge urang sadaya coba bayangkan dihancurkeun dibinasakeun dipasihan musibah ku Gusti Allah padahal 75.000 jalma soleh tadinya lebih dominan tibatan jalma-jalma anu nyieun dosa jeung maksiat coba ya Rasulullah akan di antara kami kalau jalma-jalma anu soleh
Loba jama-jama cakakan Gusti Allah, anu ahli ibadah, ahli maca Quran, ahli sholawat, ahli itu, ahli itu. Ya betul, di antara kalian banyak orang-orang yang soleh. Tapi juga banyak juga di antara kalian ketika orang-orang melakukan dosa, maksiat, perbuatan-perbuatan mungkar kepada Allah, orang-orang yang soleh tadi, yang ahli ibadah tadi, dia tidak prihatin dengan saudaranya sendiri yang dia sedang melakukan dosa dan maksiat kepada Allah. Coba bayangkan. Naudzubillah kalau negara orang, wilayah orang, kampung orang dipasihan musibah jika bani soal kampung begitu. Coba bayangkan. Oh, jangan orang nak mahal. Namun ada orang yang amar ma'ruf nahi munkar. Orang hese, jangan orang amar ma'ruf nahi hayu lah. Tapi nahi munkar orang teu bisa teu wani mah. Sieun pamur ngageungeun dan batuan teu dosa maksiat mah orang teu wani. Tapi jangan orang dibidang mewah. Mungkin orang dibenci, mungkin orang digeruhan, didici dan batu lah. Orang mesti kena ada kasihan gitu. Lalu sekarang, siapa? Aku minimal keluarga orang. Sekoreksian lah di antara keluarga orang bisi. Ayah salah di orang candai sholat. Ayah pamajikan orang candai sholat. Ayah budak-budak orang candai. Lalu kita sholatnya doa wahai umama. Dititah ngaji umai. Ditanya keadaan wae. Ini mah keluarga orang kan lebih masing-masing nyari keluarga orang. Bisa jadi jalan-jalan anu taat canda Gusti Allah. Atau ada orang suami-wani bulan-bulan kan kalau nyi dosa masih tak diantepkeun teu bae. Da mana nanti geus boga pikiran, geus balik, geus nyaho mana bener mana anu salah. Sina mikir salah eta kitu dina Islam. Sanajan ya geus bisa kabedakeun mana anu bener mana anu salah. Tapi bakal ada kesalahan, tetap kurang boga kewajiban karena kesehatan. Itu bisa ada orang masing-masing di antara ulama sesama muslim. Di mana dulu orang yang dosa mereka, tetangga orang yang dosa mereka, tetangga orang yang dosa. Dulu orang yang dosa mereka, dulu orang penting malah orang tidak bisa gitu. Justru eta aya kakaitanna, bisi lalu kurang dianggap terwae kalau dosa jeung maksiat. Bisi Allah bentuk merek bala dari musibah orang kesana. Lalu Allah kesemaksian musibah bencana orang yang bisa nolak. Lalu orang ayah kampung orang diberi banjir, umpamanya naudzubillah lagi. Turunnya enak cari banjir enak rek ngomong gitu kira-kira. Oh eta mah imah ajengan, eta mah imah ahli ibadah, eta mah imah jamaah anu rajin salat berjamaah ka masjid itu kira-kira. Tempandang dulu banjir mah terus ibarat sawah itu benar geus buku ahli maksiat dosa bakal beunang. Oh oke dia ahli tahan oke cai banjir eta teu bisa jaga kompromi kuat gempa bumi teu bisa jaga kompromi kuat beunang biasanya eta ahli ibadah. Coba padahal anu nyeun dosa maksiat baku benar kan kadang-kadang di antara orang mana makin yang betul dari Allah masing-masing lahir amal-amalnya amal orang termabok orang kemetan duit kan didinya ya kan anu orang mabok orang tenggali wehkeun kan didinya nya foto eta mah bener ya bener kan anu mabok anu jaluni bener tenggali wehkeun suka ngenta orang bener tenggali wehkeun tapi oma di mana Allah ngarep musibah di bencana lain bener ka jaman-jaman tara itu tapi benar oke kalau sadar ya. Coba kira-kira rugi kan? Rugi. Orang ahli ibadah capek-capek orang sholat berjamaah di masjid, tapi dengan orang benar oke musibahnya, benar oke orang bencana hari itu orang dosa anu maksiat dan kesatuan musibahnya terbencana kalau lagi orang kepada oh wah musibah orang kata jamaah ahli dosa dan maksiat eta kurang leuwih loba dibere musibah. Apa sebenarnya? Makanya jadi bahan introspeksi di diri urang. Tafakuran di diri urang. Hayu urang kuningan tobat ka Gusti Allah. Tong sok ngaraos aya urang jadi jalma, tenang we kewe tobat. Dan dari urang sampai bakal nyeun dosa deui. Pasti urang nyeun dosa deui. Kewe tobatna terakhir urang rek naon. Urang tanya maka di mana ada orang yang dosa buru-buru kan taubat ka Gusti Allah.
orang nyian maksiat buru-buru balik dari ka Gusti Allah terus gitu. Justru lo gitu dulu gitu. Di mana ada orang nyian dosa tapi dikengke tobat, dikengke istighfar ka Gusti Allah, dikengke minta hampura ka Gusti Allah. Ayeuna mah dibunuhkeun we dosa jeung maksiat teh. Engke tobat mah minggu hareup, engke we bulan hareup, engke we istighosah teh sabulan sakali, bahkan satahun sakali. Wah, urang kita tahu sih. Masing-masing di antara orang boga kawajiban kangge tobat ka Gusti Allah. Kunaon urang kudu tobat ka Gusti Allah? Da urang mah rumaha dama anu dina nyian dosa jeung maksiat. Lamun urang ngarasa jadi dama anu sok nyian dosa jeung maksiat, urang oge kudu balik-balik deui ka Gusti Allah. Teu buru-buru. Tong dikengke, nyian dosa buru-buru istighfar. Nyian dosa buru-buru minta hampura ka Gusti Allah. Terus gitu. Ulah ayeuna lagu aya musibah, geus aya bencana, buru-buru. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cara taubat masalah. Eta teh geus musibahna terjadi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gusti Allah bari ceurik ku sabab dosa jeung maksiat urang kan urang jarang kalapanan dia. Tengah penting ayeuna urang ceurik minta hampura ka Gusti Allah ku sabab dosa jeung maksiat urang anu tutuluyan teu eureun permana. Jarang di antara urang tiga. Merasakan begitu. Tengah penting urang hanya boga tahajud ka Gusti Allah, istighfar 100, baca sholawat, turun minta hampura ka Gusti Allah bari ceurik muncul cipana urang jarang urang kalapanan dia. Ngarasa aman wae, ngarasa nyaman wae, kan jarang orang gini, jarang. Oh, contoh orang ini orang kulit sering di tengah penting, jangan pernah sampai batas arah rumah. Orang ada dekat Gusti Allah lagi jauh kene, rese. Nyatakan ke Gusti Allah, wah orang mau alasan di dunia. Padahal orang hidup di alam dunia dan keadilan. Orang hidup di alam dunia dengan sadar, umur, sadar. Sampai orang dari bapak orang ini semua pengalaman kira-kira tidak harus bagus deh. Kalau ibadah naon akhirnya orang lu bisa dipertanggungjawabkan di panggilan Gusti Allah teu aya. Yakin di antara orang teu aya anu wanto di panggilan Gusti Allah ya Allah. Ieu amalan abdi sampai abdi hidup di alam dunia, ieu salat abdi, ieu zakat abdi, puasa abdi, haji abdi, sedekah abdi. Kehadiran abdi yakin moal aya wanto teu. Maka pertanyaannya kira-kira amalan orang bakal ditampil oleh Gusti Allah? Can tahu. Ibadah orang kan kurang dilakukan, salat kurang, puasa kurang, zakat kurang, haji kurang, sedekah kurang, can tahu kan ditampil oleh Gusti Allah, diterima oleh Gusti Allah. Tetap dirinya orang kudu ngarasa was-was, dirinya kudu aya rasa kasieun teu ditampi amalan orang Gusti Allah. Mati eta mah hakna Allah rek diterima rek henteu. Nu penting urang mah kalapanan wae ibadah ka Gusti Allah. Spesifikasi. Orang tuh perlu mikiran diterima mau amal orang. Wah mau buat dari diterima amal orang. Itu malah urusan orang. Dan Allah minta orang supaya mikiran enak, gitu aja. Allah minta orang supaya mikiran amal orang diterima kan? Kan gitu. Nah Allah minta kan? Wa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibadah Allah minta kan? Tuh minta mikiran amalan anak diterima tuh ya. Mau buat dari diterima. Itu perlu dipikiran bagaimana. Berpenting orang ibadah ke Gusti. Jelas kira-kira ya? Jadi musibah tadi dia perlu jadi bahan tafakuran keruran, bahan muhasabah pada diri orang. Obat ubah rasa aman, utama ayat sudah. Ada kami jelas bayar kami orang bisik gitu. Orang perlu mawas diri, perlu minat introspeksi diri, muhasabah diri, emutan wagi orang, kaki orang, dulu orang, sohi orang. Obat sih kesehatan sekian tahun. Maka pentingnya orang boga babaturan anu bagus, anu soleh-soleh. Teh itu tujuannya supaya orang minat diingatkan. Mana hari jelema masih fatah minat pohonnya. Orang ngetik pohon tak. Nasihat eta teh keur pengingat pikeun urang. Makanya orang perlu beruntung kalau orang boga soleh anu soleh, babaturan anu soleh, sok ingetan ka urang, anu sok WA ka urang, ingetan ka kahadean. Ada tapi ingetan ka urang. Jadikan bahan nasihat ka urang. Lain saukur WA teh itu para ruku, nonton YouTube itu para ruku. Teh ada manfaat dan masalah dirinya. Penting tidak diri.
mudah-mudahan terutama Kabupaten Sumedang Mugia salahnya ditebih ke tidak musibah